Ibu-ibu, bapak-bapak hadirin anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Oge anu di mana bae ayana. Alhamdulillah satu acana simkuring nyarioskeun Sohibul Hikayat tipayun nyuhunkeun hapunten tina samudaya kalelepatan dohir kalayan batin. Oge di mana aya kalelepatanana mugi tiasa ngamaklum. Ibu-ibu, bapak-bapak, baheula dina hiji riwayat keur sateuacana gelar agama Islam masih keneh zaman Buddha, zaman para dewa, nyaeta aya hiji raja anu kasebat jenenganana teh Raja Santanu. Baheula teh dina hiji riwayat sateuacana gelar ieu agama Islam masih keneh zaman Buddha dina zaman para dewa. Aya hiji raja jenenganana Raja Santanu. Jenenganana teh Raja Santanu. Dina samemehna gelar alam dunia agama Islam masih kene jalma teh Buddha zaman nyembah ka para dewa dina ieu nagara aya raja Raja Santanu. Ieu Raja Santanu dina hiji leuweung alas Bandawasa kalayan diiring ku para menteri ku para tantama. Pala saderek nuju ieu si raja teh nuju niis keun emutan panginten nuju ngalalana. Nete areuy ngeuming areuy cek babasaan nete akar ngeuming akar nete banurungsit mapai-mapai pancaniti. Kaleuweung luang liwung diiring ku sakabeh para menteri, diiring ku sakabeh para pongawa. Jadi eta raja teh leleuweungan sadayana jeung sakabeh menteri. Dina satengahing leuweung anjeunanana kaget eta si raja. Barang turun ieu si raja tina kuda kaget anu teu aya hinggana. Nyaeta ningali orai anu kacida gedena eta si orai. Jadi raja teh kaget barang turun matina kuda. Kagetna ningali orai nu kacida gedena aduh Gusti eta si raja. Raja Santanu bakani bakating ku kaget. Pala sadere teu katahan deui dugikeun ka kahampangan nyaeta alias kiih. Kahampangan geus teu karasa ku sebab kaget nyaeta di jero calana dina lancingan atanapi cikiih seolah-olah i raja teh ngompol gitulah ku hawa kaget ningali orai nu kacida gedena tah dugi ka kiih manehanana teh. Ari cikiihna pala hadirin sadaya cikiihna teh ieu mun cara cek bahasa nu lemes mah cikahampanganana sing calangkung dina talakop awi. Eta Raja Santanu teh seolah-olah kababayan kiih dugi kalabah ngeclak cikiih calananana baseuh nyalangkung nyaeta dina talakop awi. Eta si raja teh kumaha sanggeusna kitu. Aduh Gusti ku kakarak nepi kalabah geus kolot nepi kalabah kiih kieu. Lajeng bae eta si raja teh jeung para menteri teu kacaritakeun nyaeta si raja Santanu anu anjeunanana parantos ngaluarkeun eta cikiih ku sebab hawa kaget ningali orai anu sakitu gedena. Teras mulang jeung sakabeh pala menteri. Teu kacaritakeun Raja Santanu, kacaritakeun aya dua bagong. Bagong teh awewena jeung lalakina, eta si bagong teh lugay tina pertapaan. Barang hudang tina eta pertapaan, eta si bagong awewena jeung lalakina. Teu kacarioskeun eta dua bagong pala saderek. Dua bagong teh keur lugay barang lugay tina pertapaan. Nyampak aya cikiih. Pala saderek aya cikiih nu keur nyalalangkung dina talakop awi. Beureunan aus tah si bagong teh. Regot we diinum tah ku si bagong. Nyaeta cikiih Raja Santanu teh. Tah diarinum tah ku eta bagong teh. Jadi cikiih raja anu nyangkrung na talakop awi. Diarinum ku dua bagong, aduh Gusti dugi kasepna eta cikiih raja. Barang parantosna diarinum, gancang riwayat saparantosna nginum cikiih eta raja. Gusti dulur eta bagong nu awewe teh reuneuh. Jadi reuneuh eta si bagong teh. Nah, Masya Allah. Raksa Art Production. Eta bagong teh jadi reuneuh teu lami ngajuru. Aduh Gusti, reuneuhna teh meureunan sabulan 2 bulan 3 bulan 4 bulan 5 bulan 6 bulan 7 bulan 8 bulan bereset eta si bagong teh ngajuru. Aing ngajuruna teh aneh. Eta si orokna teh jalma. Aduh Gusti, eta si orokna teh barang ditinggalkeun di handapeun andam. Pala hadirin sadaya, eta si bagong teh orokna manusia, rupana teh jalma manusia. Ngajuruna teh di handapeun tangkal andam. Jeung eta si orok teh pala saderek sadaya anu pohara metak pianeheunana metak pibingungeun kabehan. Ai si orokna teh awewe geulis anu kacida lucuna jeung eta si orok teh kacaritakeunana teh kitu para saderek. Nyaeta orok teh aya di gunung anu kacida mentak pilucunana mentak pianeheunana. Eta si orok teh kapendak ku aki-aki balangantrang, nini-nini balangantrang. Dina hiji peuting si nini teh jeung si aki keur nyaritakeun impian. Cek si aki nini aki teh ngimpi keur sore katinggang bulan jeung bentang rag-rag cenah kitu. Jadi aki teh ngimpi katinggang bulan jeung bentang raranggeyan. Alah saur si nini si aki mah meuni sarua cenah ngimpi teh jeung nini. Nini ge kitu ngimpi katinggang bulan jeung bentang rarangeuyan. Bener atuh cek aki sarua nenek. Naha ieu teh bakal aya naon kitu. Duka atuh cek si nini. Ari isukna nini-nini jeung aki-aki teh pala saderek maklum biasa we ka leuweung. Barang di tengah-tengah leuweung eta si nini jeung si aki teh kaget. Kaget namah manggih orok, aduh Gusti rupana eta orok teh awewe. Jeung eta orok teh geulis kawanti-wanti endah kabina-bina. Aya kitu eta riwayat dulu. Coba we urang teraskeun nya. Tuluy eta ku si nini-nini diais dibawa balik ka imahna. Bunga anu teu aya hinggana si nini teh buah-buah ieu meureun aing ngimpi katinggang bulan jeung bentang rarangeuyan teh deudeuh aki. Terus eta si nini balangantrang jeung si aki balangantrang teh teras dirawatan we eta si murangkalih teh. Dugi ka ageungna kala saderek sadaya. Barang parantos ageung kala saderek panjangna ieu carios. Ieu si orok teh dingaranan Dayang Sumbi. Eta si murangkalih nu geulis teh dibere ngaran teh ku si nini balangantrang jeung ku si aki balangantrang teh Dayang Sumbi. Saparantosna Dayang Sumbi ageung majehna parawan maja putri gidig dina lengkah meuni lengkah perak kepatna meuni singkaretu. Hiji parawan anu kacida geulisna seolah-olah pala saderek tetesan ti para dewa lamun cek baheula mah kitu, lamun cek baheula. Tah ieu urang teruskeun we ieu riwayat pala saderek cing kumaha tungtungna. Ku ayana kagelisan kitu mun cara ayeuna mah ngahariring meureun. Seueur danu pala saderek nu geulis, tapi ieu mah ku geulis pisan. Gidig tengkah perak kepatna ge manis singkaretip cek nu bohong teh. Pipina oge metak ti soledat kutu ti jalikeuh tuma. Nya pala saderek nya ku aki-aki teh dipanggih, dipang nyieunkeun naon papanggongan sasaungan kitu. Dipangnyieunkeun pala saderek papanggongan. Pikeun patempatan saha? Pikeun patempatan Nyi Dayang Sumbi. Ari damelna pala saderek Dayang Sumbi teh sasadinten teh ninun ninun we manehanana teh ninun teu liren-liren ninun. Nyi Dayang Sumbi teh gawena ngan ngentrung ninun bae da ku si aki dipangdamelkeun mapapanggongan. Eta teh spesial tempat Nyi Dayang Sumbi ngentrung unggal poe maninun bae. Kaleresan ibu-ibu, bapak-bapak si aki balangantrang jeung si nini balangantrang teh teu aya nuju ka sawah. Ieu nu geulis mah ngentrung we ninun bae. Dina hiji waktu keur ngentrung ieu teh ninun Dayang Sumbi anu keur raos-raos taropongna teh rag-rag. Aduh geuning asa ku kaganggu keur ngeunah-ngeunah ngentrung ieu ninun. Keur raos-raosna ieu taropong teh rag-rag. Mangkaning jeung aki-aki teu araraya nini teu aya Gusti. Kaleuweung geuning si nini jeung si aki kasaha atuh menta tulung. Teu aya hiji jalma anu keur menta tulung. Kasaha cek Nyi Dayang Sumi dina pikirna kasaha atuh aing nya menta tulung. Keur ngeunah-ngeunah ninun ngentrungnya ieu taropong teh ragrag. Mangkaning si aki jeung si nini teu aya nuju ka leuweung. Saur Dewi lain naon Dayang Sumi kasaha atuh nya menta tulung. Dina emutan kitu Dayang Sumi teh emutanana. Sebab aki-aki jeung nini-nini keur teu aya Para saderek nyaeta ka gunung anu ayangan anjing si Tumang, sebab ini Balangantrang aki Balangantrang teh boga pipiaraan anjing ngarannya si Tumang. Pala saderek tidinya bakating ku bingung Dayang Sumbi ngaluarkeun kecap kieu. Basana sing saha bae anu bisa nulungan ka aing, mangnyokotkeun taropong aing anu ragrag, lamun awewe bakal dijieun dulur atawa dijieun kolot, lamun lalaki bakal dijieun salaki, lamun sahandapeun dijieun adi. Ku kaula ceuk Nyi Dayang Sumbi nyakitu omonganana. Ceuk Nyi Dayang Sumbi sing saha bae anu bisa nulungan ka aing, mangnyokotkeun eta taropong saha boh awewe boh lalaki, lamun awewe bakal dijieun dulur atawa kolot dijieun lamun dijieun lamun awewe kolot meureun dijieun kolot, lamun lalaki ku aing bakal dijadikeun nu jadi salaki, lamun sahandapeun dijieun adi. Kitu kecap-kecap Nyi Dayang Sumbi. Dulur sadaya, Gusti teu lami teh si Tumang nganterkeun eta karopong. Jol teh si Tumang nganterkeun eta taropong kana lahunan Nyi Dayang Sumbi. Ari si Tumang nyaeta teh anjing pala saderek. Nyi Dayang Sumbi ngajerit para tara saderek anu kacida tarikna, ngajerit anu kacida tarikna pisan. Para saderek naon sababna pangna ngajerit Nyi Dayang Sumbi? Bakating kaget tur inget kana ucap-ucapan tea waktu ngucapkeunana Gusti terkecuali henteu sato hewan. Dina ucap-ucapanana sebab teu make angin sasatoan. Tah ieu Nyi Dayang Sumbi anu jadi bingung. Nah ai jol teh si Tumang mamawa taropong. Barang aki-aki jeung nini-nini datang ti leuweung, grup Dayang Sumbi ngarangkul ka nini-nini. Bari jajaritan nyaritakeun kana sagala kajadian Gusti nini aki tadi yen pasti kudu ngajodoh ka anjing meureun abdi teh ya Allah. Ka si Tumang anu bela teh aduh kujore teuing nya ieu teh nasib ceuk Nyi Dayang Sumbi. Ceuk nene Balangantrang, ceuk kaki Balangantrang ai kitu kumaha? Kieu nini taropong teh ragrag, ceuk abdi nya ka saha menta tulung. Abdi teh mokaha, ceuk abdi saha bae nu bisa nulungan ka abdi. Lamun lalaki dijieun salaki, mun awewe dijieun dulur. Teu aya kecap abdi teu make angin sato hewan kitu. Nah ai jol teh si Tumang mamawa ieu taropong nganterkeun ka abdi nini. Aduh ieu nasib asa ku jorek-jorek teuing. Tah kitu ieu Nyi Dayang Sumbi teh bingung. Meureun abdi teh tah kitu carana anu ngabela teh teh aduh meureun jore awi jore pisan jore teuing nya ieu nasib. Tah pala saderek gancangna ieu riwayat Dayang Sumbi ngajodoh sareng si Tumang nyaeta ka anjing teh. Rumah tangga jeung anjing, kitu eta riwayat baheula. Coba nya Bapak urang teruskeun we ieu. Sabab teu bisa jalir janji Dayang Sumbi lir ibarat cibuh moal bisa diletak deui. Anu akhirna Dayang Sumbi kagungan putra sareng si Tumang dipasihan ngaran Sang Kuriang. Kadinya geuning jolna ieu riwayat teh. Para saderek gancangna riwayat ieu teh Dayang Sumbi dugi kami kajodo nyatana ka anjing teh ngaran si Tumang. Dugi kalabah bobot sabulan 2 bulan anu akhirna dugikeun kalabah kagungan putra lalaki jeung kasep dingaranaan Mas Sangkuriang. Tah Dayang Sumbi tepi kalabah boga anak lalaki kasep deui budakna teh nya dingaranan Sangkuriang. Nyaeta lami-lami Sangkuriang teh ageng dugi ka dewasana. Eta Sangkuriang teh sakti gagah dina tanangna. Aduh Gusti teu sangka bapana mah anjing. Ari karesepna teh moro ka leuweung eueuh deui gawena eta teh mah Sangkuriang. Sangkuriang teu aya deui hobina teh iwal ti moro. Manehanana nyata ka leuweung mamoro bae. Anu akhirna ieu teh pala saderek manehanana keur waktu moro Sangkuriang eta teh teterangeun yen anjing eta teh anu sok mimilu jeung manehanana aya di imah tanu sok ngaringkuk wae ta anjing di imah teh yen eta teh bapana teterangeun Sangkuriang sebab Dayang Sumbi tutup teu bisa buka rahasia. Jadi Sangkuriang teh teu nyahoeun eta anjing mun yen eta teh bapana. Dina hiji waktu Dayang Sumbi teh hayang daging manjangan atawa daging mencek. Kasep ka dieu Sangkuriang. Aya naon Bu? Coba ibu teh meuni asa nyiram hayang asem deudeuh teuing. Ku hoyong daging mencek cenah ibu teh. Saha atuh nu baris diparentah ku ibu? Lamun lain salira putra ibu anu baris diparentah. Cing wayahna jang kasep deudeuh cu pangalakeun daging mencek ibu meuni asa nyiram hayang asem. Tah anu akhirna kumaha pala saderek Sangkuriang teh atuh dipiwarang ku nu jadi sepuh ku ibu nu deudeuh nu cinta. Teras pala saderek ye ibuna barang tos marentahkeun ngala mencek kalayan disarangan ku saha kitu kaleuweungna teh ku situ mang. Jadi Sangkuriang teh berangkat ka leuweung manehanana rek milari eta mencek kalayan disarengan eta si Sangkuriang ku si Tumang teterangan lamun yen eta bapana. Barang di leuweung ieu Sangkuriang teh milari eta mencek sama sakali sepi kaayan mencek teu aya teu acan meunang. Bingung anu teu aya hinggana ieu Sangkuriang milari mencek bakaler ka kidul ka kulon ka wetan ngerabas leuweung anu mana diterobos. Kulantaran eta Sangkuriang bingung anu teu aya hinggana mamawa anjing ngaran si Tumang. Tah di dieu ibu-ibu bapak-bapak Sangkuriang milari mencek teu acan kenging. Barang tepi ka tengah deui leuweung Sangkuriang teh milari eta mencek teu meunang mung mendak dua bagong. Eta Bagong teh anu dua anu kapungkur minum cikiih raja tea gitu. Sangsatna mah meureun eta teh si Tumang mamitoha ka kadinya teh. Sebab Dayang Sumbi teh para sederek asalna Bagong minum cikiih raja. Eta si Bagong teh nepi ka lebah reuneuh ngajuru anakna Nyi Dayang Sumbi nu dirawatan ku Nini Balangantrang aki bala Balangantrang gitu. Saha lalakina Dayang Sumbi? Si Tumang. Ieu pabeudit geuning riwayat baheula mah. Sangkuriang mah kasipatan meureun naon kadinya teh. Kasipatan emah meureun. Kasipatan akina misan gitu. Tapi Sangkuriang teu terangeun kana ieu sacara riwayat-riwayat. Yen eta teh eangna dianggapna teh Bagong biasa. Tah didinya poek bulan tanggal 30 na Sangkuriang tetep pala saderek anu keur moro biasana nu dipilari teh Bagong mencek jeung sabangsana. Atuh eta si Bagong teh diudag. Barang diudag teu beunang. Ari si Tumang teu daekeun pala saderek teu daekeun ngudag sama sekali. Teu daekeun ngabantu pisan sama sekali. Sugan kumaha kumaha eta si Tumang. Nah aya ku model-model teuing. Da terangeun si Tumang mah sebab eta teh mitohana. Teu daekeun ngudag ieu si Tumang teh sebab kasipatan mitoha meureun ka nya teh. Akhirna kumaha Sangkuriang pak moro eta si Bagong teu beunang hasil sarengna teh ambek anu aya. Hasilna teh ambek. Ambek pisan ka saha? Ka si Tumang. Aduh pulang ngajar ieu Sangkuriang teh manginring. Pulang ngajar aing capek sorangan jeung naon mawa tangkurak sia. Kulantaran ieu teh Sangkuriang keuheul ka si Tumang teu babantu teu nguber kana eta Bagong. Sebab si Tumang nyahueun eta mitohana. Sanggeusna dipaehan ku Sangkuriang ieu si Tumang diala hatena jeung pingpingna. Beras dipasrahkeun ka ibuna nyaeta ka Nyi Dayang Sumbi. Barang ku Dayang Sumbi teras bae atuh diolahkeun sacara biasa dimasak ngangge bumbu sanes kanten. Pala saderek teu terang lamun yen eta teh daging salakina. Barang arek didahar ieu Dayang Sumbi inget ka si Tumang. Teras wae naroskeun Nyi Dayang Sumbi teh ka saha? Ka Sangkuriang. Sangkuriang, ibu emut di mana ari si Tumang? Jawab Sangkuriang, kapan eta ibu anu didahar ku eta ibu? Jawabna Sangkuriang kitu, kapan eta anu didahar ku ibu? Pan eta teh bu daging si Tumang. Atuh eta Dayang Sumbi barang nguping cariosan Sangkuriang kitu kacida ambekna bari jeung nangis bari jeung jejeritan. Gusti Sangkuriang tega temenan anjeun, kapan si Tumang teh bapa anjeun? Tah kitu kadedelihan Nyi Dayang Sumbi tega temenan anjeun Sangkuriang. Teu tanpa dosa si Tumangna, pan eta si Tumang teh bapa anjeun. Nyi Dayang Sumbi jajaritan yen si Tumang teh bapa anjeun. Anu akhirna Sangkuriang sapada harita diusir ku Dayang Sumbi. Sapada harita Sangkuriang teh teras diusir ku Nyi Dayang Sumbi nyatana ku ibuna. Bari jeung ditakol ku centong nyaeta sirahna. Atuh mani pinuh ku getih Sangkuriang indit. Bari jeung nangis ditundung ku nu jadi ibu. Jadi Sangkuriang teh pinuh ku getih eta sirahna ditakol ku ibuna. Kalayan diusir Sangkuriang mah ku ibuna pala saderek Nyi Dayang Sumbi. Anu akhirna anjeunna angkat satahun 2 tahun teu tiasa kapendak sareng nu jadi ibu. Dugi ka puluhan tahun nete banurungsit mapai-mapai pancaniti. Malah Sangkuriang dugi ka parantos dewasa. Para saderek parantos jadi hiji remaja anu kasep. Dupi indungna oge nyatana ibuna. Nyi Dayang Sumbi parantos lami mangpuluh-puluh tahun teu kapendak jeung Sangkuriang. Pala saderek terus teu aya kaingetan naon-naon. Boh nu jadi indung terutami nu jadi tuang putra. Nya kitu deui Nyi Dayang Sumbi teu inget ka nu jadi anak, anak geus teu inget ka nu jadi indung. Lami teu lami Sangkuriang tos cukup dewasa. Mang taun-taun ngalakonan anjeunana ngalalakon pinuh ku kasangsaraan oge aya pinuh ku kabungahan. Di leuweung luang liwung pala saderek ieu Sangkuriang teh kunaon ai jlog teh papendak jeung nu geulis. Jadi Sangkuriang teh akhirna kapendak jeung nu geulis gidigrit malengkah perak. Kepatna ge manis sing karetip deudeuh teuing ieu awewe geulis-geulis teuing. Si horeng eta teh Nyi Dayang Sumbi. Tapi sadua-duana ieu teh parantos teu emut, parantos teu wauh. Poe bulan tanggal 30 sama sekali. Pala saderek sadaya Nyi Dayang Sumbi bakating ku geulis. Akhirna Sangkuriang teh kapincut ku Dayang Sumbi. Nya kitu deui Nyi Dayang Sumbi ge asa kapincut ku Sangkuriang. Ieu dugi kalebah kitu ieu riwayat. Kapincut ku naonna ieu teh Dayang Sumbi, kapincut ku kakasepanana Sangkuriang teh teu aya tanding pikeun kakasepanana. Anu akhirna Nyi Dayang Sumbi oge akhirna Sangkuriang oge nya kitu keneh. Kapincut ku Nyi Dayang Sumbi ku ayana ku kageulisanana. Emutan Sangkuriang moal aya nu bisa nyaruaan. Geus ieu teh jadi sarua bogohna. Nyi Dayang Sumbi bogoh kanu kasep, anu kasep bogoh mah kanu geus. Dina hiji waktu Sangkuriang ngagero ka Nyi Dayang Sumbi. Atuh lajuna bobogohan we tadi dinya teh. Sangkuriang ngageroan ka Nyi Dayang Sumbi. Pokna bari kieu pokna teh. Duh nu cobi ka dieu. Engkang tulungan ieu sirah teh arateul. Coba pangorehkeun sirah engkang. Atuh Nyi Dayang Sumbi teu talangke deui. Da ku bogoh teh para sadere. Akhirna Sangkuriang disira disisiran. Barang disisiran Dayang Sumbi kaget. Kaget ningali ceda dina sirahna. Inget pala sadere buah-buah ieu ieu teh anak aing. Naon sebabna? Sebab emut Nyi Dayang Sumbi keur waktu ditarok dina masalah si Tumang. Barang di siaran Nyi Dayang Sumbi ngarasa kaget ningali ceda. Eta ceda dina sirahna inget bae pala sadere keur waktu ditarok ku ibuna. Nah ieu teh buah-buah ieu teh anak aing. Aduh, Nyi Dayang Sumbi ngarasa bingung. Bingung teu manggih tungtung, susah teu manggih lebah. Ieu teh jelas lamun kieu jalana anak aing, tapi teu loba omong Nyi Dayang Sumbi. Naon sebabna? Sebab tenget sareng inget sajarah waktu baheula, waktu diusirna anu akhirna Dayang Sumbi robah emutanan. Robah emutanana semuka Sangkuriang teh beda pala saderek ti sasari da dalah dikumahakeun atuh da ka anak. Barang beda ieu Nyi Dayang Sumbi dina sagala rupana ka Sangkuriang. Atuh Sangkuriang teh kaget ningali Dayang Sumbi. Ari Dayang Sumbi teras ngudarkeun gelung ngomekeun sinjang. Bari bruk ngajerit Nyi Dayang Sumbi, duh kasep goreng anjeun teh anak ibu. Duh kasep si horeng anjeun teh anak ibu. Keukeuh Nyi Dayang Sumbi bari ngudarkeun gelung nyisatkeun siang, nyingsatkeun sinjang. Pokna Nyi Dayang Sumbi anu kasep geuning anjeun teh anak ibu. Tetapi Sangkuriang tetep bae pala saderek sangkaanana Sangkuriang Dayang Sumbi nolak. Sangkaan Sangkuriang mah ieu teh tetep Nyi Dayang Sumbi ngaluarkeun reka pedaya, reka akal pedaya pinter. Dayang Sumbi seolah-olah nolak. Teu gaduh emutan Sangkuriang nepi ka labadinya. Nolak seolah-olah arek dipihukum ku kaula, ngayakeun akal reka pedaya, tetapi ngayakeun akal atanapi tanjakan ka kaula. Nyi Dayang Sumbi anak itu mah anjeun teh nolak arek dipihukum ku kaula, ngayakeun akal atanapi tanjakan. Bari pokna kieu heh Dayang Sumbi, ulah rek nyieun akal. Kaula teh lalaki sapinterna ge awewe, sabodona oge nu jadi lalaki. Jeung pek geura jawab daek atanapi hanteu dikawin ku kaula. Kitu pala saderek ieu teh tegoran ti Sangkuriang. Nyi Dayang Sumbi bingung amat, nu henteu aya bungahna Nyi Dayang Sumbi. Bingungna teu manggih tungtung, susahna teu manggih lebah. Lamun daek jelas ieu teh da anak. Anak sorangan atuh kumaha Gusti? Lamun daek jelas da ieu teh anak sorangan. Lamun teu daek sieun akibatna ti Sangkuriang. Akhirna nyuhunkeun waktu bade neda kanu kawasa. Ulah dugikeun kalaksana kaula kawin jeung anak. Dedeh Gusti. Akhirna datang pituduh nyaeta Dayang Sumbi ngayakeun tanjakan ka Sangkuriang. Lantaran Nyi Dayang Sumbi bingung taya hinggana nyuhunkeun tempo neda-neda kanu kawasa. Pala saderek akhirna nyuhunkeun waktu bade neda kanu kawasa. Ulah dugikeun kalaksana kaula kawin jeung anak. Akhirna datang pituduh Nyaeta Dayang Sumbi ngayakeun tanjakan ka Sangkuriang. Daek kaula kawin ka anjeun asal bisa ngalaksanakeun kana kahayang kaula. Saur Sangkuriang naon kahayang anjeun pasti ku kaula dilaksanakeun. Saur Dayang Sumbi kaula lain hayang emas berlian, kaula lain hayang imah gedong 12 tingkat, kaula lain hayang barang perhiasan anu araraneh. Kieu kahayang kaula pangmendetkeun Citarum nepi ka jadi setu. Eta setu pinuhan ku parahu, parahu oge ulah dugi ka kaberangan, ulah kapiheulaan ku kongkorongokna hayam. Tah di mana kongkorongok hayam kudu geus salse. Di mana kongkorongok hayam yen teu acan salse berarti batal perkawinan urang. Sakitu pamenta Nyi Dayang Sumbi. Saur Nyi Dayang Sumbi kaula lain nek menta harta kakayaan pangmenetkeun caita Citarum nepi ka jadi setu. Eta setu pinuhan ku parahu-parahu oge ulah dugi kalabah kaberangan, ulah dugi kalabah kapiheulaan ku kongkorongokna hayam. Itu di mana kongkorongok hayam kudu geus salse. Di mana kongkorongok hayam lamun teu acan salse berarti batal ieu pertikahan urang. Atuh Sangkuriang barang nguping ieu cariosan-cariosan Nyi Dayang Sumbi. Nyaeta kumaha jawabna? Cek Sangkuriang ulah higaning Citarum cai naon lamun hayang dipenet ku kaula dipenet. Nyanggupan kana sakumaha kahayangna Nyi Dayang Sumbi. Si Ratuning anu geulis kawanti-wanti endah kabina-bina. Jadi Sangkuriang teh sanggup menet Citarum sing jadi setu kalayan pinuh ku parahu. Ngan syarat-syaratna aya sing kahade kapiheulaan ku kongkorongokna hayam. Di mana lamun kongkorongokna hayam ieu can salse berarti batal perkawinan kaula. Tah kitu Nyi Dayang Sumbi teh sanggemna pala saderek dina peutingan harita keneh. Sangkuriang asup ka hiji leuweung. Teras Sangkuriang mujas medi rep sidakep sidaku tunggal. Aya nu karung ura karung, aya nu katingali ura katingali. Kumaha Nyi Dayeuh Nyi Sangkuriang tapa di hiji guha. Teu lami pala saderek datang Ratuning siluman. Barang mujas medi tapa di hiji guha, ieu Sangkuriang dina peuting ieu keneh datang Ratuning siluman. Kalayan balad-baladna nyampeurkeun ka Sangkuriang bari pokna kieu. Aya naon? Sangkuriang anjeun nyambat-nyambat kaula. Anjeun kasusahan. Kasusahan naon? Pasti ku kaula ditulungan anjeun. Tah basana Ratuning siluman kitu kalayan diiringi ku sakabeh balad-balad. Jawab Sangkuriang kaula mikahayang ka Dayang Sumbi nyaho anjeun ngan pamentana hayang pangmendetkeun Citarum nepi ka jadi setu nepi ka jadi talaga anu ieu si setu teh dieusian ku pirang-pirang parahu oge dipinuhan ku pirang-pirang parahu kudu anggeus sapeuting ulah nepi ka lebah kaberangan kapiheulaan ku kongkorongokna si hayam. Kaula menta tulung Ayeuna sadayana siluman siluman peuting harita keneh pala saderek dikerahkeun pala hadirin maksudna ngabuka gunung anu sakitu poharana kangge mendat Citarum. Tak kitu kasusahan kaula nyatana hayang kula teh kanyidayang sumbingan pepentaanana hayang dipangmanetkeun Citarum. Nepikeun kajadi talaga anu caina pinuh ku oge dipinuhan ku pirang-pirang parahu. Parahu kudu anggeus sapeting ulah nepi ka kapiheulaan ku kongkorongokna hayam. Jadi lamun kapiheulaan ku kongkorongokna hayam ieu batal perkawinan kaula. Ayeuna raja-raja ratu siluman sadayana peuting harita keneh bela tentarana dikerahkeun ngabukbak nyaeta hiji gunung anu maksudna bade dijieun parahu jeung mendet eta Citarum. Eta ratu siluman ngerahkeun sakabeh balada ngabukbak leuweung kangge menet eta Citarum. Sajabina ti menet Citarum eta kayu kangge ngadamel parahu-parahu anu maksudna pikeun nalayaran Sangkuriang jeung Nyi Dayang Sumbi. Ari Sangkuriang oge ngadamel parahu, ngadamel sorangan, ngageduk we pala saderek. Ye Sangkuriang teras ngageduk bae nyieun nyaeta anu akhirna ieu Sangkuriang teh kabeurangan. Sabalikna Dayang Sumbi mah lebet ka kamar nyuhunkeun ka nu kawasa ulah nepi ka kajadian kawin jeung Sangkuriang. Naon pamenta sing batang Dayang Sumbi neda-neda ka nu kawasa sangkan permaksudan Sangkuriang batal. Ngadamel parahu sorangan ngageduk wae Naon sababna? Sebab sieun kabeurangan Sangkuriang. Sabalikna ai Dayang Sumbi mah lebet ka kamar nyuhunkeun ka nu kawasa ulah nepi kajadi kawin jeung Sangkuriang. Naon pamentana sing batal. Dayang Sumbi neda-neda ka nu kawasa sangkan permaksudan Sangkuriang batal. Sebab lamun teu batal pisakumaha engke umat manusia di akhir lamun kaulah kacieun kajadian kawin jeung anak. Kumaha pisakumahaeun teu kacaritakeun peuting eta. Dayang Sumbi anu keur neda-neda ka nu kawasa kacaritakeun ieu talaga tos pinuh caina, tos pinuh ku parahu. Kantun Sangkuriang nganggeuskeun hiji deui parahu anu teu acan anggeus kakuping hawar-hawar sora pala saderek luplep ti katebihan nyaeta saha ieu dedengean kaula sora hayam ti kajauhan tapi yakin sidik sora hayam kongkorong. Sangkuriang teh nganggeuskeun hiji deui parahu anu teu acan anggeus kakuping hawar-hawar sora laun lepti lulup lep ti katebihan naha ieu teh dedengean kaulah sora hayam ti katebihan makong korongok. Tapi yakin sidik suara hayam kongkorong beuki jelas bae saderek. Jelas ieu teh hayam. Para hadirin, si horeng bener beranang siang katingali pajar sidik. Parantos katingali pajar sidik kalayan ribut sorangan pala saderek sadaya. Kongkorongokna hayam tisada putri diuk jeung sabangsana. Nyaeta ribut sora kongkorongokna hayam tisada putri diuk jeung sabangsana. Taras Dayang Sumbi nyamperkeun ka Sangkuriang anu sang anu keur nganggeuskeun parahu. Teras Dayang Sumbi nyamperkeun ka Sangkuriang anu keur nganggeuskeun eta parahu kantun sakedik deui para sadari. Tos kaburu beurang saur Dayang Sumbi, heh anaking geura tingali ku anjeun serengenge tos moncorong. Nah ieu teh kumaha masih keneh nguyek bae janji-janji kaula teh kumaha kapan teu meunang kaberangan tingali ku anjeun ti beulah wetan anu tangtuna moal laksana cita-cita anjeun duriat teu kalaksanakeun buriat henteu laksana. Barang red Sangkuriang ningali kabelah wetan bener wae serengenge serengenge tos moncorong ti beulah wetan. Atuh Sangkuriang teh eleh jajaten ku ibuna bari ambek eta parahu pala saderek ditendang ku Sangkuriang parahu nepi ka nangkung. Jadi ayeuna dilabah dinya anu kasebut Gunung Tangkuban Parahu. Tah hapunten kasadayana ieu riwayat teh kitu. Para hadirin sadaya, jadi jelas ieu teh Sangkuriang eleh jajaten ku ibuna. Barang ningali teh bener ti beulah wetan anu tangtuna bakal bakal bah bakal batal ieu teh. Moal laksana cita-cita anjeun duriat teu laksana. Barang red Sangkuriang ningali ka beulah wetan bener wae serengenge tos muncorong ti beulah wetan. Atuh Sangkuriang eleh jajaten maku ibuna bari ambek eta parahu ditan ditendang parahu nepi ka lebah nangkub. Jadi ayeuna aya nu kasebut Gunung Tangkuban Parahu. Ari dahan-dahan anu tilas ngadamel parahu ayeuna pala saderek jadi Gunung Burangrang. Jadi Gunung Burangrang mun teu salah mah di daerah Purwakarta ieu teh ayana. Jadi Gunung Burangrang tunggul-tunggul ngajadi gunung, bukit-bukit, yaitu gunung-gunung, bukit-bukit, tunggul Sangkuriang pala saderek sadaya bruk dipayuneun Nyi Dayang Sumbi nem namung kasaksian yen indung ibu abdi tobat nyuhunkeun dihampura pokna kitu Sangkuriang. Sangkuriang nyungsruk dipayuneun Madayang Sumbi tembong kasaktian indung ibu abdi tobat nyuhunkeun madihampura. Saluhur-luhurna ge taktak moal ngaluluhuran kana sirah. Tah urang oge model ayeuna ulah ngarasa jago ngarasa gagah. Yeuh aing teu deungeun sok ngaralawan ka indung ka bapa. Saluhur-luhurna taktak moal ngaluluhuran kana sirah. Tah ieu anu mawi anak mah tetep we kudu patuh kanu jadi kolot. Kudu didenge omongan nu jadi kolot. Sagagahna ge nu jadi anak, sabodona ge nu jadi indung jeung bapa. Tah maka ku sabab kitu anu mawi di mana geuningan anak sok ngalawan ka indung bapa eta sok aya buktosna bae pala saderek. Tah alhamdulillah Gusti anu Maha Kawasa teu ngidinan anak kawin jeung indung. Tah anu mawi ibu-ibu, bapak-bapak hadirin, alhamdulillah sanaos bari jeung riwayat model kieu anu baheula anu teu acan gelar ieu agama Islam, tapi aya oge picontueun urang hiji dua mah. Tah kirang langkungna mugi ageng ngamaklum sareng di mana aya kalelepatanana mugi tiasa ngahapunten. Ibu-ibu, bapak-bapak sakitu wae. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.